Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Gobang ayeuna kantun bagean anu ka salapananya pamirsa. Ieu dongeng si Gobang mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun ti Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geus subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hila di like di komennya nu saseur-seurna. Lainna naon? Mamang mah sok bingah kitunya. Upami mawasan komentar-komentar ti parwargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitunya. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadai dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktu sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Gobang bagian anu kasalapan. Kumaha salajengna, sor cikopina, betot simutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, ujel, ujelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung, tes. Bacot si Aki Peot. Hei Kemet, Kinta, Darman, podaran ieu mangkluk euy. Bungana ngadon sosolo kojor. So podaran Kemet. Ngadenge parentah kitu ti si Bohim teu anta parah deui. Anu tiluan langsung ngarabar bedogna. Jeleng siet-siet pusa. Tilu bedog langsung pating selebar bangbaraan ngarah kana sakujur awak Bahdugala. Tapi Bahdugala teu geumpeur kalawan gerakan anu cepet badana ngajaul kaluhureun musuh-musuhna. Sawatara eta rakaseta oge teu cicingeun manehna ngagajleng asup ka pakalangan ngahadang laju bedogna si Kemet jeung si Darman. Curela celeng siet terang terang bedog si Kemet jeung si Darman beunang dipapag ku bedogna rakaseta. Nepi ka ngajarig jeung sabaraha lengkah ka tukang si Kemet jeung si Darman teh. Di dieu nandakeun tanaga rakaseta leuwih unggul batan musuhna anu duaan. Sedengkeun ari Bahdugala harita duhareupan jeung si Kinta. Sanggeus sabetan bedogna tadi teu kena kana sasaran, si Kinta jadi mingkin ngaburingkal wae amarahna. Asa dilelece ku Bahdugala anu katempona secara syariat mages aki-aki bau tani. Pok si Kinta nyarita di barung ku hohoa. Bener-bener meakun kasabaran aing sia mah aki-aki bangkar wara. Ulah nyalakeun dewek sia. Lamun penting ieu, nyawa si laing bakal jadi korban si samber nyawa bedog dewek deuleus sia. Modar sia. Hiat. Sewuk hiuk. Bedog si Kinta nyuruwuk
rek ngababad kana cangkeng Bah Dugala. Tapi Bah Dugala rikat nyingcatkeun badana ka gigir bari mapak bedog si Kinta ku talutug anu kabeneran ngagoler di deket kandang domba. Sekepraduk wala bangkieung. Awak si Kinta ngabangkieung ka tukang. Sanggeus puhut celina beunang di babuk ku talutug minangka pakarangna Bah Dugala. Tapi kuat oge sakituna mah si Kinta teh. Lamun jelema atah ku pangarti mah piraku teu langsung ngajajar atuh di babuk puhut celi sahabakna jiga kitu. Harita si Kinta mancuhkeun deui kuda-kudana. Sirahna sabaraha kali gigideug miceun kalieur dina sirahna. Bah Dugala ukur ngajanteng teu miheulaan naraja. Sanajan hatena mitih marhemir, si Kinta langsung narajang deui mindo. Bedogna dibubat babit ngurung sakabeh ruang gerak Bah Kahwi Bah Dugala. Tapi sanajan kitu oge tetep Bah Kahwita hese diarah kalemahanana. Bah Dugala punten. Bah Dugala hese diarah kalemahanana. Boro-boro kabisa kena kana sasaran bedog si Kinta teh. Kalahua kiuk teu puguh we ngahakan angin. Lila kalilaan si Kinta ngarasa capek oge. Jen maehna ngajanteng nangtung panona semu hurung mencrong ka Bah Dugala. Nah kalah ngajanteng kitu lur. Rek dituluykeun moal gelut teh kisila. Sok ah. Cik Bah Dugala nyeritana matak panas kadengena ku si Kinta. Setan, modar sia bangsat. Hiat. Kitu nate si Kinta bari nyurudukeun bedogna deui rek nobros beuteung Bah Dugala. Et. Tibalik sia. Puguh si lain bangsat mah deuleu. Cek Bah Dugala bari ngagiwarkeun awakna ka gigir. Sekep. Sakilat congo bedog si Kinta teh beunang ditewak saterusna mah dicentok sakaligus. Setan. Hup. Lesot sia. Tolonyong. Awak si Kinta langsung ngelonjong ka hareup. Sedengkeun bedogna geus aya dina ceklan Bah Dugala harita teh. Yuk, jebrot celebet deus deus. Tenggelan jeng tajongan Bah Dugala pasusul-susul ngahanca kana tonggong jeng punduk si Kinta anu harita kayana keur nyorontod ka tukangeun Bah Dugala. Alah, tobat, kusak. Si Kinta teh ngusak weh, langsung ngusak dina dapuran cau. Geus teu nyuara deui. Alias teu inget di bumi alam. Kocapkeun ayeuna raka seta anu keur adu hareupan jeung si Darman katut si Kemet. Sanajan kasebut budak keneh oge, umurna karek 15 taunan. Tapi katempo gerakan raka seta teh kesit jeung rancinges naker. Sabaraha kali dua lawana kabeunangan ku teunggeulan jeung tajongan-tajongan raka seta anu geus asak kalatih dinamatakeun gerakan elmu wela dirina. Si Kemet jeung si Darman bener-bener geus teu bisa mengge deui. Bener-bener kawalahan teu bisa nandingan kahebatan lawan. Lamun teu dilajawanan ku si Bohima, jigana teh tadi oge geus marabur ninggalkeun pakalangan si Kemet jeung si Darman teh. Tapi dua nana ngarasa kagok asong meureunan. Dina gerakan anu meh bareng, bedog dina masing-masing leungeuna geus pating salebar deui ngarah kana sakujur anggota badan raka seta. Ih, bosan sih ya ngalilakeun waktu si Mamang mah. Tita tadi ngan huakiuk teu pupuguh, awas tah si Ramang. Cacap nyarita kitu, raka seta langsung ngajauhkeun awakna. Kalawan gerakan kilat tur kesit, dua sukuna nyaho-nyaho geus pating jalebrod. Nanggal pisan kana sirah dua lawana. Iu, duk, duk, jebrod, des, wala, ade. Sora si Kemet jeung sora si Darman ampir bareng. Disusul ku pating geredebut. Awakna geredebut niban lemah, nangkarak bengkang. Bedogna maracleng, lepas tina cekelan leungeuna sewang-sewang. Raka seta mah harita geus ajeg deui. Sayaga dina kuda-kudana. Bus. Ngasupkeun deui bedog kana sarangkana.
lamun rek dalam kamah bisa wae si Darman jeng si Kemet deh awakna dihanca ku bedogna. Tapi darah kaseta mah tebuka niat nyilakakeun sanajan sidik lawana jelema jahat oge. Mirengeh tilu baladna geus ngajarongkeng kitu. Si Bohim anu tieta tadi nempokeun langsung nyeredeg ka hareupeun Bah Dugala. Sedengkeun ari Mang Kosima geus teu katingali aya di dinya harita teh teuing ka manajigna. Teu nyumput atau balik ka imahna. Ngarasa soak meureuna nenjo bedog anu pating kurilap pating belentrang di aradu. Sakitu kawilang gandeng kunu patalak oge. Pangesi lembur teh jiga anu teu ngadarengeun. Da buktina eueus saurang oge anu kaluar ti imahna. Teuing taribra sare, teuing ngadadempes di enggona sewang-sewangan. Bah kahwita anu buruanana dipake galungan oge teu kecet-kecet. Teka denge sora batuk-batuk na acan. Pok si Bohim nyarita kabah dugalah. Kudu jeng aing sia malawana aki-aki lebukan jurig sia. Kumayua ngajago harapun dewek. Depodaran sia ina kene dele. Mual disuken deui goblok. Yat. Tapi barang si Bohim rek mesat bedogna celeng clek. Rakaseta nyaho-nyaho geus ngahadang di hareupeunana bari nyarita. Ah, jeung aing heula hayang nyaho sia bangsat kotok. Atuh puguh we, si Bohim teh meuni ngagedir amarahna. Reup geuneuh krai pias disebut bangsat kotok ku Rakaseta jiga kitu. Setan, dicacag ku aing sia golobog. Hiat. Si Bohim anu geus teu kaampeuh deui amarahna. Langsung nyabetkeun bedogna kana beuheung Rakaseta. Jiga nu hayang nyakalikeun pisan dina gerakanana teh. Sora bedogna oge nepi ka ngahiung bangbaraan. Cingcirining ngandung tenaga jero anu lain atah-atah. Untungna Rakaseta geus taki-taki ti saanggalna. Dina gerak ulin maung karuhun tahap kahiji, Rakaseta sakilat ngalabuhkeun awakna kana lemah. Geblung. Saterusna manehna depong. Dua pasang ramo-ramo leungeuna narancep kana taneuh. Sorot panonna hurung ngandung sima pangabaran anu mata ngagentarkeun hate lawan. Si Bohim oge nepi ka ngarenjag ruas. Hatena teu pupuguh jadi aya rasa seber ku ningali kitu teh. Tapi henteu nembungkeun ari kalawanna mah. Bedogna harita dibabadkeun rek dipake ngabencarkeun sirah lawan anu harita keur ngadangong tanggah kana beungeut manehna. Dibencarkeun sia tahulu teh setan. Siap set belesat jeleng. Awak Rakaseta miheulan ngabelesat ka luhur jiga maung anu ngarekep mangsa. Kalawan ngaliwatan bedog si Bohim anu harita posisina ngaliwat handapeun awakna. Set curilat. Si Bohim nepi ka ngegerot tarik naker. Sanggeus beungeut jeung pundukna beunang ku cakaran maung karuhuna Rakaseta. Si Bohim dadalik deugan mundur ka tukang jiga anu leungit ka saimbangan badana. Pundukna dewol jiga tapak direweg maung. Beungeutna baloboran ku getih. Untung sakitu oge teu meneran kana panonna. Lamun seug cakaran Rakaseta keuna kana panonna teh mah bisa dipastikeun bocos tah sapada harita panon si Bohim. Kurang ajar. Awas ya. Daguan wawales di aing. Dibejakeun sia ku aing ka Bah Jaweng sia. Kemed. Darman. Kinta. Harudang goblok sia. Hayu marantog. Mantog. Cenah ceuk si Bohim. Kitu nate bari najongan awak batur-baturna anu tiluan. Anu harita karek lalilir tina kapayahanana. Ngadenge parentah kitu tiga gedugna. Jug gurinjal wae. Tiluanana pating gurinjal. Berengbeng weh laju lalumpatan. Tenulih kasih Bohim anu masih kene ngajanteng. Bari ngerasakeun tatu dina punduk jeung beungeutna. Si goblok. Kalami heulaan lumpat. Awas ya ku aing mah daguan sia teh goblok. Cek si Bohim bari mehena oge nuturkeun lumpat ngudag balad-baladna.
ningali musuhna marabur ti pakalangan, badugala ukur gogodeg, rayat karakaseta, anu nangtung gigireunana, pok nyarita. Geus rengse suja, hayu ah, urang kaimah deui jang. Geus hampir janari leutik ieu teh jang, hayu. Cek bah dugala nyarita kituna teh bari miheulaan leumpang muruk kalebah golodog imabah kahwita. Kasampak di jero imah di patengahan bah kahwita jeung Nini Salsih pamajikan bah kahwita keur dariu awakna katempo ngadaregdeg bakat kusowah. Barang nempo bah dugala jeung raka seta arasu langsung tumanya. Tah geuning. Alhamdulillah, karabur garong-garong teba. Ya malang pre, tesapira gening pangabisa nama eta garong-garong baladna bah jaweng teba kahwita. Tadi nyebutkan rek bebeja cenak kagegedugna, ken be antepkan. Rek didagoan ku abam hayang nyaho kumah ketakna si jaweng. Tembal bah dugalah baregek diu karepen bah kahwita. Iyo nyokot cai jeung lawuhna ka ditu. Tuhureun Abah jeung si Sujang hayeun nginum jiga nama. Mana? Bakah witan nitih Nini Salasiah pikeun nyokot cai keur bah dugala ka tutra kaseta. Teu lila oge Nini Salasiah geus ngurunyung deui ti lawang dapur. Bari mawa teko jeung cangkirna. Ditambah kula lawuhna belum sampe sesa tadi sore. Ih, da teu ayana naon da Abah, cai oge geus tiis. Aya tah belum sampe sesa tadi, lumayan we bah Sujang. Cek Nini Salasiah bari nendeunan susuguh ka hareupeun bah dugala. Teu naon Nini, da nya tuhureun pisan Abah mah ieu teh. Cek bah dugala bari nyicikeun cai kana cangkir. Leguk-leguk weh nginum bangun anu hanaang naker. Raka seta oge nurutan. Raka seta oge nurutan sarua ngarasa hanaan. Kangaranan geus bijil kesang jeung tanaga atuh. Sanggeus beres ngarinumna pok bah dugala nyarita deui. Ari tadi anu imahna lebah ditu. Mun teu salah dedengean mah ngaranna teh Mang Kosim. Bener eta teh mihapikeun dombana di kandang domba Abah. Soalna tadi eta garong-garong teh manehna ka dieu, nya ka kandang domba anu Abah. Maksudna mah rek maling domba na Mang Kosim. Kitu tah. Bener eta teh meapekeun domba? Nyabah geus timangkukna dititipkeun teh ka kuring. Nya untung atuh kaburu aya Abah jeung si Sujang datang ka dieu. Lamun seung eueuh Abah jeung si Sujang mah lapur meureun dombana Abah jeung dombana Mang Kosim teh. Dirorod kabeh ku eta garong balad-baladna bah jaweng. Tapi tadi Abah ngadenge obrolan eta garong cenah parentah tiga gedung nama nya bah jawe dicarek cenah ulah nyokot harta banda Abah kahwita. Da tadi oge sabenerna mah lain rek maling domba Abah. Tapi nita pangnuduhkeun ka Mang Kosim anu mana dombana cenah. Jelas maksudna bisi salah nyokot. Bisi nyokot domba anu Abah kitu tak. Cek badugala nyaritakeun ngeunaan caritaan si Bohim kabaturna. Kabaturna anu kadengi kumanehna. Bakah wita sekadapan jadi ngahuleng. Naon sababna jeung maksudna. Anu ngaranna bah jaweng. Kasebut kapala garong bet nyarek kabaladna sangkan ulah ngaganggu kana pakaya dirina. Nah, bah jaweng bet nyarita kitu kabalad nanya bah.
Da abah mah narasaan taya pakuat pakaitna naon jeung eta gegedug begal teh bah. Ceuk bah kahwita rada keru. Geus, keun bae ulah teuing dipikiran soal eta mah bah kahwita. Aduh, geus aya abah teh. Anu penting nama ieu lembur kudu aman tina gangguan eta garong-garong baladna bah jaweng. Hartina kajadian penting ayeuna geus tangtu bakal aya buntutna. Nya abah jeung incu abah sawatara waktu marek cicing heula we di dieu nepi ka eta garong jeung gedugna datang deui ka dieu pikeun nyeun balitungan. Kumaha kira-kirana teu kabeuratan lamun abah cicing di dieu dina waktu anu teu bisa ditangtukeun abah. Ceuk bah dugalah ngedalkeun maksud jeung tujuanana. Ih, make jeung kabeuratan sagala ari abah. Nya atuh we anu aya atuh bah. Nya babalikanan abah langsung mulang ka lemburan Capanjang. Dina eta bangsat daratang deui teh cilaka kabeh atuh urang dieu meureunan bah. Nya saatna kabarera keun isukan kukuring rek dicaritakeun ka urang lembur. Ngaranya hun, yen abah cicing di dieu teh nya eta rek ngamankeun ieu lembur tina gangguan para garong balat-balat nabah jawe. Akhirna mah paguneman teh kasapih kurasa tunduk. Satuluyna bah dugala jeung Raka Seta patinggoledag sarare dina samak anu diamparkeun anu aya di patengahan. Malah bah kawita oge sarua sarena di patengahan imah maturan bah dugala salaku semahna. Gancangna carita caturkeun poe isukna. Kira wanci haneut moyan di hiji tempat anu pernahna aya di tebeh kalereun lembur Bilung. Di dinya aya tegalan anu teu pati lega. Nurutkeun beja ti kolot mah eta tempat teh baheulana kurut lembur anu ngababakan. Tinggeus kamarana anu boga eta tempatna mah. Da katempona geus eueuh anu ngurus. Jukut oge ngajejembrung pabelit jeung tangkal Kali Musa anu ngarayang di sabudeureunana. Eta tempat teh katelahna pasir hunjur. Kitu ceuk anu nyarebut mah. Ka eta tempat jarang aya anu ngalanto. Jarang aya jelema anu los-losan ka dinya. Kusabab kabeh oge geus pada apal. Eta anu ngaranna pasir hunjur teh nyatana markas rampok gerot anu digegedugan ku bah jawe. Lian ti kitu jaba di pasir hunjur teh geus loba kabejakeun. Sok disebut pasir siluman, tempat panonobanana para siluman silemin jeung panonoban jurig jarian katut berakasakan anu sejena. Tapi ari pikeun bah jaweng katut balad-balad nama teu ngarasa sieun teusing. Bubuhan maraneh nama henteu sabongbrong jeung geus warawe. Meureun jeung para jurig jeung para siluman katut barakasakan lok-lok bungaok jeung sajabana bangsa jurig anu lainna oge. Di pasir hunjur aya hiji wangunan anu kawilang gede tur tohaga. Sanajan ukur dijieuna tina kai golondongan jeung awi. Tapi lumayan katingalina wawegnaker. Aya sabaraha urang jalma anu harita keur pating rariung di buruan eta wangunan atawa markas. Anu taya lian tempat caricingna para garong anu digegedugan ku saurang jawara kahot anu nelah bah jaweng. Anak buah bah jaweng kawilang loba. Jumlahna puluhan rata-rata mibanda pangawakan anu jarangkung gede jeung beungeut anu pararenges budi amprotan pikasieun. Di jero wangunan kadenge aya sora anu sesentak bari tetenjrag kana palupu. Nepi ka inggeung
jika anu diriagen kulin, pok salah saurang anu keur ngarariung di luar nyarita lalaunan ka baturna. Kunaon cenah euy, si Kemet jeung si Bohim teh? Si Abah bangun nepi ka ngada saperti kitu euy. Eta peuting cenah teu hasil ngabadog ka lembur bilung, jadi dicarekan. Teuing naon anu jadi sababna pangna bisa di pangna teu bisa hasil kitu teh? Teu apa dewek oge can tanya. Tembal baturna, pok baturna anu saurang deui miru nyarita. Cek beja ti si Kudin mah ngeureuyan rangda cenah. Aye pe katohian ku salakina. Jadi weh poho kana tugas nya eta ngabadog domba tea kala langsung balik cenah geus para sia ojong salaki randa teh. Lah sia mah sok janji paladug we ari ngomong teh. Piraku aya rangda boga salaki, apan disebut randa teh boga salaki. Jeung piraku deui rek ngagarong los-los ka imah rangda sagarupa. Wah, eta mah deuleu berita bohong, nangarti. Anu bener nama si Bohim jeung si Kemet katut si Darman jeung si Kinta. Kamaranehna peuting teh aya anu ngagagalkeun operasina cenah ku dua urang jalma. Anu saurang geus kolot sapantaran jeung Bah Jaweng. Anu sareng deui mah budak ora keneh. Gitu cek beja anu konkret anu kadengi ku dewek mah euy. Terus? Heuh, anu saterusna si Bohim jeung anu lainna bisa diarelehkeun ku eta dua jalma tadi. Malah nepi ka teu areling di bumi alamna cenah. Pundukna oge nepi ka doang kitu. Teuing tepak naon. Untung we bisa balik deui oge euy. Tah, lamun kitu mah kaharti euy. Ceuk anu pangheulana tadi nyarita. Kocapkeun di jero imah. Harita si Bohim jeung baturna anu tiluan. Nyaeta si Kemet, si Kinta jeung si Darman. Harita keur dariuk bari tarungkul jiga beuk meunang ngababuk. Serap jeung sieun ku gegedugna anu harita keur ejegeler bari hahao kamaranehna. Nasaha ngaranna eta manusa anu cuman taka make jeung wani nangtang ka dewek teh ah Bohim. Hayang ngomong sia teh belegug sia samangrungna. Cek eta gegedugna anu tayalian ti Bah Jaweng. Dedeganana geus rada bongkok tapi katingalina cangker jeung pinuh ku wibawa. Sirahna burundul alias botak. Make ikat warna hideung aya gambaran tangkorak. Di tengah-tengah gambar tangkorakna aya tulisan Bah Jaweng. Ciri meureun ti ditu nama. Paroman Bah Jaweng memang teu pika betaheun pikeun anu nenjo. Matana ngelauk ka jero, pipina kemong, bulu halisna panjang bodas. Kumis jeung janggotna anu geus barodas teh ngajejembrung teu puguh urus. Lamun anu kakarak panggih mah piraku teu langsung kabur. Komo lamun panggihna dina kayaan keur poek. Bleg weh jurig jarian. Bah Jaweng lain pituin urang dinya sabenerna mah. Beja nama Bah Jaweng teh asalna ti wewengkon Gunung Galunggung. Pangna nepi ka wewengkon Majalaya, nya lembur anu ayeuna di jieun markasna. Bareto keur basa Galunggung bitu. Mun teu salah mah taun 82-an. Manehna ngungsi nuturkeun suku sakaparan paran anu akhirna tumetep di wewengkon Majalaya tug nepi ka boga pamajikanana. Memang Bah Jaweng mah saumur umur hirupna teu eureun ulak-ulik elmu kadugalan jeung elmu-elmu atawa ajian-ajian lainna anu arang langka batur barogaeun. Malah jeung siluman silemin jurig atawa barakasakan lainna oge maena geus warawu. Teu aneh mun salila ieu eueuh saurang oge anu bisa ngayonan kana sagala pangandiwasana Bah Jaweng. Malah pihak kapolisian oge geus ngarasa taak ku Bah Jaweng. Salila malang melintang di dunya panggarongan atawa pangbegalan, Bah Jaweng acan sakali-kali acan kacerak ku pihak anu wajib.
Pok harita si Bohim nyarita di barung ku ngadeg-deg. Nya tuka atu ari ngaranna mah bah. Da tekung si jebutkeun ngaran maranehna teh. Ngan anu jelas mah anu hiji mah geus kolot aya sapantaran jeung Abah mah. Anu saurang deui budak ngora, kira-kira umur 15 taunan bah. Jigana anakna atawa incuna eta teh bah. Tapi najan kasebut nangora kene oge gerakanan cepet naker. Pokona ilmu na lain bantrak-bantrakeun bah. Untung kuring opatan teu dipayahan oge bah. Ceuk si Bohim ngajelaskeun ka gedung. Belagung sia. Sia wae anu odom bodoh meureunan. Apanan sia opatan oge boga ilmu silat jeung ilmu-ilmu anu lainna goblok sia. Naon wae atuh kabecus teh? Ukur becus nyingsieunan jelema anu bolos rong wungkul sia mah. Tempo nyang hareupan jalma anu ngabogaan ilmu mah. Karek sageprakan geus ngajarna wengkeng belat balakau. Piraku kudu dewek anu turun langsung mah setan sia. Anu saurang deui ka mana ieu? Kumaha? Anu saurang deui kumaha? Kumaha? Naonna teh aya teh bah? Nya si Bohim teu paham kana pananyana bah jaweng. Si goblok. Apanan tadi sia teh karek nyaritakeun hiji anu ceuk sia budak ngorana. Terus ari anu kolot takuma kahebatanana kitu ngartian teu sia teh. Jeung ari eta kunaon punduk jiga anu getian kitu sia Bohim. Dicakar bah boga ajian pamacan anu ngorana mah. Nya komo anu kolotna atuh bah anakna oge geus sakitu saktina bah. Gandeng sia. Kira-kira ceuk si laing eta mangkluk teh urang mana? Pituin urang dinya atawa lain? Rarasaan dewek mah kabeh oge apa lari urang bilung mah deuleuh. Urang mana cenah eta mangkluk teh? Memang lain urang dinya bah, nya lain urang bilung. Kuring oge apal atuh ka urang bilung mah. Duka teuing mun urang rancakaso. Sabab bejana di lembur rancakaso mah pan sok kabejakeun loba jawara-jawara buhun cenah bah. Saan urang rancakaso? Dewek warau ka jawara-jawara kahotna oge ka urang dinya mah deuleuh. Sikat mah da geus modar tiheula kene oge. Si Suhro geus rempo teu bisa leumpang-leumpang acan saha. Nya saha atunya bah? Terus kumaha tuh tindakan urang saterusna bah? Si Bohim ngadon menta kaputusan tinu jadi gegedugna. Mengke heulana. Dewek rek mikir heula deuleu. Ngariweukeun si Jama Bohim. Cek bah jaweng gek diuk terus leungeuna rumpak rampak kana saku kampretna ku siwal ngaluarkeun dompet bakona terus ngawawalan padudna ku bako sanggeus kitu mah sud diseundeut ku paneker peledug haseupna meledug minuhan rohangan wangunan selengseng kaambe bau jurig jarian tapi nalika keur kitu ujug-ujug uluh waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisial keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana hayu assalamualaikum.